Cenah rasakan ieu sukun tadi Udah goreng. naon pan cikene ieu terus beranghakan. Ah, diwawal we Oh, semua. macan bubar keneh. Can. Ngageranggam teh Ayo dah. makanan. Naon atuh? Goreng mah. Aya budak eta si koplok bajeun nganterkeun atahna ka aing asakna atuh ka indung mah lain Eh, teu asakna. boga gasna mak. Pan jalana arurug gasan ieu Da balanja teu teh. boga gas aing ge lapur Pan mama gitu. teu boga. Lah, sangeuk udah ini. Naon cenah? Budak tinggalin so. Lah oing bangun heueuh koplokna teh. Pan anak diteang mak. Nah lebokeun ya buncal itu anak sampai katinggalan sugan dianggap gemolan sama neng. Ada karabanan tuh yang euy nya. Baik kantong ieu sengaja dah Ah, sing nyaahan teh nu sia mah. Oh, yang euy. Oh, ayo lang euy. Ngapa tadi tinggalin anak gerak. Nah, goreng neng, goreng besar. Mie goreng tuh kudu aya minyakna, meureun gerak. Nah, mabang kamari boga minyak pamarentah timur. Oh, udah paling dideuleu nya teu dihakan. Imet eueuh. Barudak baga ngegoreng sangu meureunnan. Mana mana? Oh, minyak eueuh. Mere mah ka ini penting sa jamu ieu paribasana ya asakna mah penting ngahuapkeun meureunnan. Kengeng neng mah enggak boleh. Kitu budak mah gubug atahna pira ku aing digogoran atahna kieu. Situ bro, kesel salakeun. Seuleuh seueuhkeun da. Ngeunah teh digoreng eta sukun. Atuh heueuh ngeunah diseupan Aing mah bela nang maok teh. Coba. Teu bisa-bisa ge. Kopok najis teh aing mah nyanyar nyusu. Di Ba Eli di dinya di pipirna. Tong dak tong diolahkeun antep gubug deui ka itu ah. Mah nya ada Ba Eli teh ulaheun. Aing mah kepira nu dipaok nama sukun ke ngadengda nama ratusan ka aing najis teuing aing. Jeung teu ngakan sukun. Gubug deui ka itu ah. Aing mah ngawusan. Mun aya gas mah ku abi diolahkeun eta mah ngan teu boga gas teh berhubung dibawa ka dieu teh. Aya gas mah aya, ieu teh gas jeuh minyakna ieu teh. Meuli gasna eueuh di warungna, jalana arurug cenah rek balanya gas teh. Heueuh kan rajet geuning jalana baturna Bawa ngadangdul. ka dieu. Sumuji kieu mah sok ngeunah mah berangdang. Oh, teh neng. Digoreng. Nya, enak Neng tuh. jagoan yang beranghakan we sungutna itu lampah. Wega aing mah teu sanggup ah coba nang maok ieu geura kudu diasakan ku aing. Sok neng dah. Sanggup ah. Bawa deui, bawa deui. Sia ah buru sia. Bawa deui. Nang koplok itu uyuh kudu asakna ka aing teh. Eta mah Si eta si eta. Sia ieu cenah lebokeunna meuli. Puguh hese. Ngeunah we sia teh berang tereu teh bawa segala ahuapkeun koplok sia. Aing mamawana. Olahkeun ku sorangan geura. Mending ngarereunah nu hiji. Kedua nu hiji lajen ngagubug teu teureun atahna geura. Pan hese ngasakanana mah teh ah. Mun aing teh najis ku meunang nyolong eta ya. Udah banyak ulaheun nang nyolong ge. Loh, nyebutkeun mah ulaheun. Pan geus bebejana kamari cenah cing lah. Hayang mah. Minta teh kamari meureunnan. Aing mah.